baheula kamari aya hiji kiai ngaranna Kiai Haji Mas Abdurrahman nikah katurunan Banten ngaranna Siti Syafi'ah. Hasil perkawinan kiai eta tahun 1850 lahirlah seorang bayi di ngaranan Asnawi di Caringin. Lahir Asnawi hiji lahirna teh babari. Begitu lahir sehat gede dididik ku bapakna. Umur 12 tahun Asnawi talar Quran. Percis kos nu arah di dia. Begitu erek dididik takhasus dina Al-Qur'ana kersani Gusti ramana dipundhut ku Gusti. Teu aya nu kaget sadayana ge lantaran Asnawi cerdasna luar biasa. Tapi ramah ti leuletik. Kos disapik we gitu tadi. Ramah nakadole pan ku urang jojotos. Kalau masalah aja biasa anjingnya. Tah digikeun ka umur 17 tahun rencana bapana rek dipasantrenkeun ka Mekah dilaksanakeun. Masantrenlah ka Mekah umur 17 tahun. Lamun masantren ka dieu ti Lampung geus asa jauh dibandingkeun jeung Asnawi Caringin nanaon. Lamun ti Garut ka dieu geus asa jauh bandingkeun jeung Syekh Nawawi jeung Syekh Asnawi ka Mekah umur 17 tahun. Namun di Jawa Timur masantren ka dieu lah can sakumaha tamat. Syekh Asnawi mah masantren umur 17 tahun ka Mekah. Boga guru 3. Hiji Ki Muthalib, nomor kedua na Kiai Abdul Hamid Al-Makki, nomor katilu Kiai Haji Ahmad Khatib Sambas. Dididik kutiluangan lantaran pendak sareng Ki Ahmad Khatib matos sepuh Ki Ahmad Khatibna 3 tahun dididik pupus Ki Ahmad Khatib can anggeus diajar ngaosna. Can Anggris diajar ngajina, can Anggris belajarna, lantaran indung ngarindu 3 tahun tita balik-balik, berarti 17 tambah 3 umur berapa? 20 tahun. Datanglah ka dieu, saenggeus datang ka dieu, lantaran zaman harita ma zaman heuit. Maka dipaksa ke rumah hayang dipaksa kita kawin. Ai mamang mapan hayang nu maksa. Bedana sakitu. Umur 20 tahun kawin. Saenggeus umur 20 tahun kawin, siap rek nyeun pondok pasantren. Tidinya aya Kiai Sohib di Mengger, Kiai Sohib teh Asnawi. Ulah kena-kena bisa ngaji, ulah kena-kena anjeun teh geus maher baca Qur'ana, ulah kena-kena anjeun teh geus di Mekah. Haji kuari erek magahan ngaji pondok pasantren malah lakona jauh ka ditu. Lain sakadar ngaji amil julumiah lantaran pondok pasantren maka ditu na teh kudu siap perang. Ulah makanya pondok terjadi dekian pondok padahal keistimewaan ilmuna geus terkenal di Mekah ge. Komo di urang mah lantaran diulah ku Kiai Sohib maka anjeunna nurut. Akhirna anjeunna datang ke Kiai. Saenggeus datang abdi bade dikumahakeun atuh.
Ari encan tapak maulah wani jadi kiai engkena sok kagoda ku pilkada eta kos kitu sih maseri bomong nyaho kisapik si asup ka pilkada teh awas ya geusan jadi besana ai jadi orang besi ngagugulukeun doang jadi bawa masalah ku kula ngadukung jasa saja atuh sugan we beki bangkrut negara tah didinya dilanjutkeun ku Kiai Ahmad Sohib saenggeus tadi didik ternyata orenganan lain ngaji nu biasa ngaji alat bagus maher, ngaji tafsir bagus maher, ngaji Fathul Muin fikih dan lain sebagainya bagus maher. Berikut hadis selama 3 tahun di Mekah teh mundal luar biasa. Tapi ternyata aya hiji ilmu nu kudu dipigawe ku Asnawi di mana di Ciduhan ulah marah. Di mana ngaji ulah hayang duit cara kisapik tadi kakarak bisa wiridan ge geus 50 juta. Santri atah tawa kos kitu matuh nonjol-nonjol ke wiridan eueuh ti dituna santri mah zuhud dididik ku Ki Sohib cuman tetep begitu dididik can anggeus jadi dididik zikir teh jadi lantaran tarikan zikir teh macem-macem geus kanyahoan ku ahli zikirna ieu salah zikir teh nu kos kieu teh moal manjing ka jenting ribuan ge lantaran salah narik tah di dieu Ki Sohib tafakur ka Gusti coba atuh pangdatangkeun guru kuring ge ku guru deui jauh batu puguh di mana-mana na aya jelema pendek mana di denu pendek cik eta jelema teh mana Asnawi aya kita gade diuk anjeun diuk perep ditawajuhan beres selesai sampai kalatipah selesai khofina dan lain sebagainya bentak wirid ke keula cek Ki Sohib aya anjeun saha teu kudu nyaho henteu keula saha heula teu kudu nyaho kakarak make sumpah wallahi abdi deuk siap ngalaksanakeun naon nu di beat tadi ngan abdi hayang terang heula saha mamah teh abdi murid Ki Ahmad Khotib ngaranna Abdul Karim guys berangkat teh hibar ka Mekah teh dibere duitnya nama embungeun diwiridlah kuduaan lantaran istimewa guruna Masya Allah hanya 1 tahun eta Syekh Asnawi teh ya keistimewaanna kumaha kakarak umur 20 hiji berarti begitu Syekh Asnawi manteng jasa zikirna kaluar ti imah begitu kaluar ti imah ningali Baitullah kaget Syekh Asnawi kok ieu Baitullah katingali Ki Sohib guruna teu bisa ningali cek Syekh Asnawi Baitullah katingali mana tuh Baitullah mana teu kaciri coba supaya kaciri kumaha diusap ku Syekh Nawal ke Syekh Asnawi saat bentak kaciri kula ge harita pernah jeung Ki Nurjaya bener ini serius mah ulah kaseriusan deuleu jay nah tuh deuleu mana teu kadeuleu diusap wih jauh cewek gitulah Asnawi umur 20 hiji tahun lantaran geus dididik sakitu istimewana balik ka imah boga pamajikan idinya bebeja ka pamajikan neng hampura kunaon
ieu moal waka bisa ngaladenan heula karneng ai kitu lantaran ieu kakak boga pagawean 3 tahun deui kudu cicing di leuweung kira-kira kumaha cek mana ulah kakara 3 tahun 7-10 tahun tuh masalah lamun memang motifna ibadah baturai di dinya nya nama boga tempat di leuweung zikir sorangan bae pamajikan ditinggalkeun hari teh babaturan kula aya nu tas kawin teh bebeja pula geus kawin cenah tapi deuk ngaji bae terus baik-baik istimewa berarti berangkatnya pengantin anyar ka naon ka Garut belajar di ditu menang 3 poe lain ngaji ngalamu pas kisapik susu ka deuleu bae meureun teu kuat kunaon eta eueuh nu ngadidik jalan mohokeunana can nyaho lantaran can dijadikeun pilihan Allah hese atuh kajian kumaha ge lantaran urang titah ninggalkeun dunia sabenerna mah ulah resep ka dunia tapi can aya nu ngadidik cara ninggalkeun kumaha endahan meuli Fortuner Haji Jaya mah pan dititah ninggalkeun makhluk teh ulah resep ka makhluk lantaran nu ngadidik jalanna kumaha supaya ulah resep ka makhluk ternyata meuli HP ngadukung jadi tim sukses pilkada tolong teh Jaya belum jasa lain magaan sapidah jadi tim sukses lumayan cek ngena saban baneun kula mah banina kanyana doang kanu sejen mah tutama kuluh pa min babil alhadin sawa tah beres 3 tahun uzlah datang deui ka rumah kakarak diirinan Kiai Sohib ngizinan, Sandes ngizinan, jol deui Ki Abdul Karim buat ceng pondok nyeun lah pondok didinya lah terus nguruk Syekh Asnawi istimewa muridna di mana-mana terus lantaran zaman Belanda jadi jada di NTB ku Belanda loba santri, loba masyarakat lu datang Belanda nginteh wah iya yang musuh aing cek Belanda jadi urang ulah aneh lamun boga santri di musuhan ulah aneh tah kumaha eta titik Abdul Karim bahasana ka Syekh Asnawi ceng sun sir kalwahsi jadilah anjeun seperti satok kesir sakitu doang amanat di guru torikohna sir kalwahsi maneh cicing kos hewan kesir lamun dideleukeun anteng lamun ditewak hese ditonton anteng lamun ditewak hese tah kuari kula dongeng eta teh percis kos guru kula di dieu kayak ngobrol jeung urang lalagaan komo jeung kula mah uplekna luar biasa jeung nu sejen ge kitu kene ketika parojol bae datang lurah lumpat cenah teu bisa ditewak nya teu bisa keur ngobrol aya bae anu make seragaman saha itu camat bangunannya terus bae ngobrol ka jero nya nama aju eueuh deui di jero ka mana meureun wah ieu sapi kesit ka jeung kumaha aja ya hese nya mah aya RPP ge lumpat aya sasaha ge lumpat masyaallah percis kuari muridna Ki Nur Jajak kitu eta percis lumpatan bae ngan nama ka pendopo jadi tibalik kitu mana teh sia Jaya ku beon-beon teh si budak iyalah kula mah tadi jaritakeun keistimewaan wasiat guru ka murid sirkal wahsi eta bae hiji dilaksanakeun ku Syekh Asnawi beuh pohara luar biasa nah di antara keistimewaan Syekh Asnawi dibere gelar Syekh ku guruna tadi nama Asnawi bae diberi gelar Syekh berarti tanda nyana teh geus siap jadi khalifah ditambahan deui Syekh Agung eta teh penambahan guru
Nah tahun 1883 ieu oyag-oyagan Merapi, oyag-oyagan Merapi. Nah didinya lah Syekh Asnawi ningali ke arah Gunung Merapi, saenggeusna ningali manehanana ngumpulkeun masyarakat sadaya, masyarakat wayahna coba ieu menyilip kabeh ulah aya di dieu. Lamun percaya ka kula mangga, lamun teu percaya mangga. Nu jelas kula mah da nyilip ka kaula jeung pamajikan keluarga jeung santri nyilip, maka nyiliplah Syekh Asnawi ka kampung Muruy. Aya kampung Muruy, tanyakeun ka Ki Jamal kula ge teu tinggal di mana Muruy eta, aya ge Buruy. Ima kampung Muruy didinya nyana nyilip beserta keluarga jeung masyarakat berikut santri. Nah andalawanginya Masya Allah didinya tanyana anu teu percaya malah si Asnawi kakara budak kamari dipercaya teu kebal tsunami modar bala sambarangan mantap mun Haji Jaya ngomong sing ada nya nama kebo bae di pojok. Beres Sudami turun deui kehendak dibangun deui pondok pesantren. Tadinya lah tahun 1893, berarti 10 tahun kemudian anjeunna rencana ngabangun masjid didukung ke seluruh masyarakat. Nyeun lah masjid nu kuari nu urang sok singgah teh dibangun tahun 1893. Ngan beres pondasi kayu-kayuna teu layak dipake, cek salah saurang di Lampung aya kayu gede jasa ngan hesen warna. Coba bebeja ke Asnawi bejakeun kitu ngobrol lah jeung si Asnawi. Cek si Asnawi Lampungna Lampung mana? Lampung Selatan. Yuk urang ka ditu ayo diantarlah ku tokoh masyarakat. Bener eta tangkal kayu ku 10-an teu katang ku gede-gedena tangkal kayu. Cek Asnawi wahai kayu anjeun teh geus diragaji geus dikempakan tetep hese-hese leh batur ieu mah sakieu bae anjeun deuk dituar teh dikampak diragaji ieu mah lain jang nanaon jang masjid caringin. Sakitu bae eta mah nyanggakeun sadaya-daya ka Gusti Allah. Yuk urang balik KBH. Kunaon atuh begitu balik tangkal kayu geus aya di basisir. Tah kos kitu teh Asnawi teh nu mantep urang di zarahan teh lain ngalawara. Saha nu mawa eta tangkal kayu sakitu gedena. Geus di basisir ditonton ku KBH, sageus ditonton, cek si Asnawi teh kudu ditonton, engke ge leumpang sorangan kacaringin. Atuh barali kabeh manusia kabeh masyarakat balik tangkal kayu geus aya dicari. Masya Allah paingan ulah samarangan orang jadi kiai tah kudu kos kisapi kurang resep ya kos kitu jadi kiai asana bangun dek menang bae teh kitu urang gelut atuh nyaho nya galamun gelut mah dia cek kana ge ngomong ge urame ieu dinu sepi mambung geus eleh ngan beres bae teger kadengena. Masya Allah kaserta dia mata ilah Syekh Asnawi atuh diragajian jadilah tabalok-balok natel menang ti Lampung Selatan leumpang sorangan nu mentak sing ade eta masjid eta dibere ilham ku Gusti Allah seperti eta bentukna ternyata horeng di luhur paranti musyawarah baik musyawarah jeung ulama nu hirup oge musyawarah jeung para ulama nu geus maraot. Jadi bisa musyawarah teh jeung ulama nu hirup oge jeung nu maot. Haji Nur Jaya ge percis kos kisapik tadi musyawarah teh jeung kuntilanak jeung jumlah nu maot teh geus sarua. Eta istimewa. Masya Allah karim luar biasa. Itulah Syekh Asnawi kaistimewaanana. Di antara kaistimewaanana deui begitu Masjid Banten dek dibangun dimusyawarahkeun salah satu panitiana kudu Syekh Asnawi lantaran nyana pamajikanana jeung mitohana masih keneh keturunan ti Banten. Siap Syekh Asnawi jadi panitia ngarehab Masjid Kesultanan Banten. Begitu siap nyana datang nekat
ulama mun masjid ieu can jadi moal kabalik ka Caringin. Dibentuklah panitia geus dibentuk terus mulai ngabangun masjid Caringin, eueuh duit. Eueuh kayu hese nyana lalampahan deui ka Lampung. Ditanya, Kiai neangan duit batu ka Lampung mah moal mangi kudu ka Jakarta, neangan duit mah di Lampung mah mana aya duit. Ieu mah urang mah ngabutuhkeun dana, berarti kudu ka Jakarta. Besi mama boga channel, besi mama boga kawau di Jakarta, mending ka Jakarta. Cek saya Asnawi cadu masjid kudu nyokot duit dibiayaan di Jakarta, duit haram. Maning ka Lampung ceknya saya aya terpercayaan kabehan masyarakat tapi nya nama indit ka Lampung ngaji di Lampung sanggeus ngaji ngabejakeun bahwa di Banten ngabangun masjid kekurangan dana kekurangan kayu na ieu mah besi dek milu mangga besi henteu ge doana bae ti harita langsung udunan eta teh di Lampung Selatan udunan cukup sakali bae cek saya Asnawi geus teu kudu 2 kali 3 kali geus hasil ieu duit kukula dek dibawa teu diitung deui tama duit sapira duit Lampung balik ka Banten begitu dibuka godag teu mahi tah cek sapik tuh ka duit dewe kan tapi lain wirid tama pik karomah tama masyaallah luar biasa jadilah masjid tah eta ulama asok ngamati dina mankobae dina non kitu manakibna istimewa amat embung nyokot duit di Jakarta padahal mun manehanana lalampahan ka Jakarta saucap nyata ngan nyana ngomong kos kitu cadu masjid wali masjid Banten kudu dibangun ku duit di Jakarta haram sama duitna maning ti Lampung urang mau jadi mun ka Lampung duit di mana tuh di Lampung urang Lampung aya ka dieu jangan duit kudu ka Lampung. Nah, balik jadilah masjid. Setelah jadi masjid, balik ka Caringin, telila kadenge aya kahuruan di Lampung. Boga murid waktu manehanana ngajar di Lampung kahuruan. Eueuh nu nyahoeun nyana hungkul nu ningali. Eueuh nu ngadenge iwal ti manehanana. Turunlah nyana ka bak masjid nu handap tadi hareupeun masjid Caringin aya bak. Didinya turun kunyana disimbrekeun parum disimbrekeun 3 kali parum di Caringin anu disimbrehna nu parum di Lampung Masya Allah tah urang ge lamun bisa kos kitu tah istimewa kejadian-kejadian seperti di Irak kejadian-kejadian seperti di Libya bahkan kuari geus disiapkeun deui di Syria mah hayangeun jasa perang teh Iran mah geus tantangan bae ka Amerika lantaran terhina rarasaan diri na masing-masing ku ayana Amerika, Prancis, Inggris geus kahina terhadap junjungan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam acak-acakan sampai saat ieu geus ratusan urang Amerika nu pae moal waka eureun cek Amerika satungtung can kapanggih sutradara jeung bintang film peran utamana gantung tama datang ka kuari mantap di embargo deui kuari Iran ku Amerika seserian Iran di embargo deui kuari kamari geus puluhan tahun di embargo masalah kuari di embargo naon deui bae artina embargo nu kuari wa teu meunang aya nu meuli minyak ka Iran ternyata RRC ngabutuhkeun minyak mun hayang nyaho Gus Dur geus siap harita endek nyimpen minyak di Merauke lain meuli simpenan kemudian silahkan jual ngan Allah belum menghendaki kaburu pupus Gus Dur kanyahoanana setelah maut mun harita kanyahoan kemudian dibabarengankeun kudu sejen saat ieu Indonesia geus hees di duit teh pokona Inur Jaya geus teu kudu ceramah ki duit can saat namanya. Nah, lamun kukula dicaritakeun keberadaan Indonesia kuari, urang bakal muringkak bulu. Bakal hayang ngawirid surat manggar nu jago teh nu surat nu jago teh nya ngawirid kajagoan. Bahinis. Getih. Atuh teu ngamuridkeun gua.
nah iyalah lalakun geus teu kudu dicaritakeun anu jelas mah eta Syekh Nawawi berjuang anu luar biasa. Setelah eta lantaran masyarakat berbagai lapisan lain dari tokoh Islam bahkan Cina, bahkan Belanda, bahkan Jepang daratan ka manehanana. Jepang harita aneheun ka Syekh Asnawi loba keanehan-keanehan cuman kafir makos kitu. Dibalik ningali keanehan nyana jadi mata-mata akhirna ditangkeplah Syekh Asnawi di penjara Tanah Abang. Selama 1 tahun dioper ke Cianjur, 3 tahun di penjara. Selama 3 tahun teh teu eureun nya nama beuki munajat ka Gusti Allah. Cak jana nikmat orang di penjara teh. Beuki nginahin ibadah teh sebab eueuh nu ngahalangan iwal ti diri we jeung Gusti Allah. Ya karing. Bingungun Belanda ge lantaran seserian bae jeung keanehanana sok aya tamu di jero LP lobaan padahal dikunci. Ketika datang kadinya pengurusna dek ningali si surusup eueuh sorangan. Tidinya kaget wah asana ieu mah sekian lain jelema meureun. Cuma kudu kaluarkeun bahaya ieu mah. Ka istilah aja Asnawi. Nah, boga anak ngaranna eta adalah Kiai Haji Abdul Hadi. Kemudian Kiai Haji Abdul Hadi dititipan kita teruskeun pasantren. Kemudian minantuna Kiai Haji Ahmad Khatib tah tidinya langsung manehanana dikaluarkeun sanggeusna dikaluarkeun terus nyana teh asup ka Hizbullah tah teu urang lamun nyaho dina manaqibda maca Abuya Cidahu asup ka Hizbullah. Seluruh santri asup ka Hizbullah saat eta dek melawan penjajah encan merdeka harita teh. Perang santri loba nu korban lain bae dicaringin diserang di Pandeglang lain bae ratus ribu nu kena bayonet pararae jadi syuhada. Tidinyalah Ki Ahmad Khatib bangkit ngalanjutkeun perjuangan-perjuangan. Nah gancang carita da bae lantaran singkuring malam minggu ieu mah dipotong-potong bae tahun 1800 kitu 90 tahun 1900 kitu 90 sabaraha eta tahun 993 pupus anjeunna dikuburlah didinya di Basisi disarahan ku urang kabehan tahun sabaraha pupusna tu jelas mah umurna 87 tahun 87 tahun pupus muridna diantarana di Tangerang loba ieu kula ngadongengkeun kitu sote hiji inget ka dieu ieu sir kalwahsi percis Abah Ucu teh kos kitu hese ditewak etalah mutiara anu dicekel ku Abah Ucu berarti mutiara anu terjadi di Syekh Asnawi Caring. Mantap kula nyaritakeun kitu lain sambarangan Abah Ucu teh kula ningali silsilahna waktu ngobrol ternyata turusna masih kene ka Syekh Asnawi geus urang ulah sambarangan hartina ulah sambarangan saeusna ngaji alat ngaji tafsir ngaji fikih dan lain sebagainya usul fikih ngaji kos kitu mah bisa pakai takabur. Mun aya jelema ngaji naon di ditu ngaji tafsir aing bisa kos kitu mah di ditu ngaji naon ngaji jamu jamu sapi jamu jawa mah geus dikumis di aing mah di ditu ngaji mantek mantek mah dikewek jadi moal eureun pas sini lamun kolbuna henteu dieusian ku modal Asnawi lamun geus dieusian silih jungjung silih doakeun boro-boro kadenge juman kadenge samsia kadenge jamu jawame kadenge amil geus jadi mutiara dedet teuing nya teuing yu urang babarengan nu bisa amil nu bisa jurumia nu bisa sorot nu bisa alfiah ulah sok pake takabur kesian kolbuna lantaran eta suatu anugerah ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tingalilah ku ari ayeuna guru urang di dieu nyana bener-bener percis kos sapi kesit bae dideulekeun ku urang seserian nyana diomay ku urang seserian dicekel ku lurah lompat dicekel
ditinggal ku camat lumpat ya nama kuari Kinurjaya ngansong-ngansong ke awak cenah murid jaringin Aisyah aduh Masya Allah Karim ulah seserian pukulannya aja gitu sakit tuh diatur di simkuring ya bari jeung potong-potong padahal mah Syekh Nawawi Syekh Asnawi mun kukula dicaritakeun nyambung ka dieu insyaallah iraha waktu bakal apal guru tet bakal muringkak bulu yang kulantaran besi muringkak bulu mal dicaritakeun kurang doa baik ka Gusti Allah nya simkuring mah aturek balik ieu kulantaran malam minggu Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina Rasulillahi ajma'in amin ya Allah ya rabbal alamin Allahumma inna maghfirataka arja min amalina wa inna rahmataka awsa'u min dhunubina Allahumma illam nakun ahlan an nablugha rahmataka fa rahmatuka ahlun an tablughana ya annaha wasi'at kulla syai'in ya arhamar rahimin Allahumma inna qad qara'na surat al-ikhlas ya alfi marrah wa qad zakarna ya Allah bi alfi marrah wa anta ta'lamu ma nurid wa anta ta'lamu ma nurid wa anta ta'lamu ma nurid Allahumma ba'atsawabaha ya Allah ila jami'i masyayikhina Allahumma ba'atsawabaha ya Allah ila jami'i masyayikhina Allahumma ba'atsawabaha ila jami'i masyayikhina khususan ila ruhi al-mukarram al-mujiz Muhammad Jai Haji Yusufi ij'alha ya Allah ataqatan minan nar ij'alha ya Allah ataqatan lahu minan nar ij'alha ya Allah ataqatan lahu minan nar Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa shalli wa sallim ala jami'il anbiya'i wal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin hapunten tina samudaya kalepatan sareng kakiranganna terutama ka para kiai teh asa-asa simkuring kaki sapik ge untuk memperlat hubunganana jeung kiai-kiai nu sanes kurang ulah silih curiga jeung suudzon silih doakeun jeung silih junjung sakitu bae wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh